Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wastapun Mida Yuliana Putri, simkuring ti kelas PGMI genep. Dina video ieu simkuring saja nembangkeun hiji pupuh nyaeta pupuh balak baku lujeng ngadangukeun. Aya leuwih herang cai jero pisan Cipanten, nu daratang ti mana loba pisan aranteng. Dina leuwih loba lauk gede pisan diantep. Pasawahan upluk aplak lega pisan cikoneng, nu dibuat jeung garacong loba pisan cikene. Matak tiis herang mata nempo pare nu arasak karoning. Itu gunung meni hejo endah pisan alagring, tatangkalan nu carangkung gede pisan naronggeng. Loba manuk nu areunteuk natangkal nu gede pisan cineteng. Saora manuk tarembal rea pisan karecet, matak waas kanu nempo ieu lembur si eneng. Matak betah kanu cicing di lembur anu endahna sing horeng. Muka pantau tatangkalan tinggal rupaina kenteng. Aduh Gusti meni endah lembur kuring ieu teh. Mata kudu disyukuran kaayaan alam endah Cikoneng. Sakitu anu tiasa kapihatur, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.